Boga udud euy. Oleh sia tuh, jos saya we. Heeh, aing ieu keur butuh udud euy. Ceket hayang udud ieu teh euy. Boga teu? Ai sia ceket mah nginum bebal lain udud sia mah. Paneka ceketna beda dari yang lain euy. Hayang udud aing euy, buru boga teu udud. Aneh aing ieu ye, jelema ye. Jos sia hayang udud ieu aya ye. Lah. Hiji deui. Yang ke sore ge. Heeh, hiji hiji lah. Udud ieu teh. Eueuh. Ah, deka. Baru mah keur tadi sore lun aya dua teh. Sia mah dibere hate teh meta peureub bang. Naon ai sia karang gas kehed. Aing kur meta hiji ieu masa batang atuh. Teu pira? Nya tak teu sepira nah sia mah euy ngomong teh pan aing teh kur hiji-hijina eueuh deui aing teh. Aduh. Atuh sia mah tinggal nganyuk deui ka warung. Ribet sahirup teh atuh. Puguh ribet mah di dinya. Mentan udud wae. Ah, geus lah ulah loba cetak ting sia mah. Eh, mana boga pagawean teu euy? Aya urang ieu panenen ye, baneh daek teh ngagebug. Saya sawahna ieu tah. Ngagebug, si gabug lain. Lain si gabug. Iya ye ngagebug maksudna teh panen erek panen urang ye, soalna pare geus geus garede ye, geus aralus ye, pokona mah lah meungpeung teu ayeuh, ai si gabug mah ting ka mana? Teu apa urang mah. Oh, kitunya. Emang nu mana sawahna? Nu ieu nu lebak. Nah, ari maneh kudu ngomong di nu ieu nu itu. Pan aing teh nuduhkeun teh ieu jeung itu tuh. Tuh, tuh ieu jeung itu tuh. Ayo we nanya bawel sih di pagawean teh. Daek teu? Nu mana ieu teh? Tuh. Ieu, ieu itu, itu. Aritna mana aritna? Euy, urang ka dieu deui atuh engke heuh, rek nyokot lah aritna heuh. Kedeung, kedeung, sakedeung keluar. Pagawean nih proyek jadi duit ieu euy. Lumayan. Ah, salebang dek teh nu mau arit teh. Ah, ieu geuningan. Wah, dibere. Dieu. Nu mana heula biar aing nuduhkeun. Anu itu lin. Yang itu. Mana? Yang ya sekolah teu? Nya sakola aing mah. Anu mana itu nu Mantan sekolah teh kudu nikat samen euy. Nanya anu mana ieu nu Ieu jeung itu lah aing kudu bawel. Eh, kumaha ieu teh ditanyakeun nu mana nu ieu na karah. Buru buru buru. Nanyakeun sakola. Tuh tuh bisi salahnya bisi pare nu batur nu eta jeung nu ieu bae ku aing bere ngucapkeun. Awas bisi dikadek ieu. Eh, da aing mah neurak nu kitu deh kan. Oh, nu ieu sawahna teh geuningan. Bari kata pegek. Ieu geuningan. Hese euy lah. Woi, ari sia naonan eta kadek ngarit di dinya. Ha, naon teh Mang? Ieu urang aek ngarit sawah ieu lumayan gocapeun. Ya, kira aku gocapeun ke emang ieu sawah saha emang meuni nyaho? Sawah saha? Itu sawah babaturan urang. Anu mana itu babaturan teh sing puguh atuh make dek ngarit sawah batur ieu teh. Gocapeun gocapeun we. Tuh itu Mang babaturan. Hah? Mana babaturan teh? Wah, bawa dek teh ieu mah nipu ka aing euy. Kebalik di ka jelema teh. Ah, itu Mang da uing dititah Mang, pokona mah teu salah uing mah. Eh, tong ka ini aing jangan sebuah nyarekan sia bah. Tong ka ini dek ka mana? Aing ek balik Mang euy. Aing aing teu apal ieu sawah saha Mang nyaho teu ieu sawah saha. Eh, pan itu jang sawah nu dewek goblok. Sawah nu antuy, menang gade. Sia mah sawah ngagade ge kuat balaga Mang, kumaha di lun menang meuli. Kumaha aing we sirit sia da duit-duit aing. Terus ari geus kieu kumaha Mang? Aing hayang nyarekan sia bebeakan lah ayeuna mah. Amang wani ka aing Mang. Aing nya geus mau arit kieu. Sok rek bebeakan we samodarna jeung aing di dieu. Kelak sok. Anjing eta si manaon aing nih kasieun kitu eta da aing moal sieun nu kitu. Pilihan sok nu teu asna kulit mana? Kelak kan kitu ngomong teh. Komo. Eh, tang ngomong. Sam. Pak bro. Eh, tang ngomong kos nu geus balik di Banten wae sia. Kebal-kebal gitu. Teu eh. Eh, tang ngomong kebal-kebal awak tina naon kos nu balik di Banten wae sia mah. Sok. Eh, sia Mang kasieun Mang. Aing geus moal arit kieu aing dibacok deui sia teh. Geus balik aing malah. Eh, sia ulah balik head ka di heula. Kelak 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 sok. Eh, saya ulah balik ka di heula. Emang aing teh nyaho tes di Banten kamari dagang sangu 2 bulan. Nyarek naon deui teh Mang? Eh, aing mah rujikeun tinggalan. Er naon? Balik nih sok, balik nih. Ok. Mai teh Mang naon di tadi ka dieu. Mana rek ngari sawah uing, eta teh sawah uing. Da uing mah dititah ku babaturan. Ah, hampura tuh Mang, pan uing butuh duit. Emang mana yang gawe? Heeh, aya pagawean teu? Aya tuh. Aya tuh pagawean mah kelapa amang tuh ala bae. Eh di ala kelapa Mang. Nu bener Mang. Bae ku aing di ala kalapa mah lah. Kela sok. Asli Jung, balik di ala mah mesing dua manghargaan mah. Nah sok bro. Oh, heueuh nuhun Mang, pagawean nuhun Mang. Ah, si aku aing digawean eta budak. Kalapa nu mana nya euy. Dia rampung oh jigana teh connect itu tuh. Anu ieu meureun jigana teh kalapa teh euy. Ah, naon ieu.